Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kehala apa trek nanya urang teh teh. Usum naon di ayeuna di negara jin ya ayeuna? Selalu usum hujan gitu Pat. Pancaroba teh nya. Lain di lawan pasti tiris wada. Usum teu boga duit henteu. Kumaha eta pun bojo kumaha ayeuna tos sabaraha? Sehat. Kan engke Rajab lahirnya teh lahiran. Aya bidan di ditu aya bidan. Naon atuh? Paraji berarti dukun beranaknya. Indung peuting disebut teh bangsa dina. Apaleun kitu lalaki awewe cenah. Naik mem. Lain. Gisi-gisi ya. Eta si banyak janin awewe lalaki cenah anak teh banyak. Makin arek awet laki nu penting mah soleh jeung soleha. Amin. Sebenarnya. Itu suka buat cita-cita hayang hayang. Urang Paling diberena selamat. Masa dipasi anak Allah Ada nya. lomba kahayang daerah. Hari hati hayang lalaki. Kita pasti malahin awet kecewa. Bener. Hayang. Di bangsa jin mah baji tabung eueuh nya. Di dieu mah bisa. Barot. Itu usum panen itu usum naon teh pacaklik baru usum hujan masuk jarah radi geuningan Ini tomat baru. bener Ayang di sana anu ke usum hujan halus buahna. Ayang kudu. Mana tomat lo bacain bos. Bener. Nya Di mana sama-sama kan deh. Iya. mau goreng nya usum hujan mah bener Sabab naon geus buku cai. ku hebatna Allah mah hebatnya sama kate pan perlu cai malah usum kemarau malah alusna teh nya Nah, sahabat aing mah hebatna Allah. Disimpan di tempat anu gersang tapi jadi nggak bahwa lagi orang di Arab usum panas kan kalau kagak de sama angkat spot di padang pasir teh bangsa orang ge eleh di Arab teh usum mana budak orang mah geus buah yang batian bukan dijahit nya engke atuh urang ayeuna panas sok aya jelema geuningan teu boga anak teu boga bapak gitu kan ya loba aja di daerah dia Nana meulanya. mani masa cekol baheula bos jadi apa di manusia cenah kemah cenah geus loba nu teh era melakukan perbuatan kita naudzubillah min dzalik geus teh era kan baheula mah nya bari bos tandingan urang geus pas cacakan geus kawin geus nikah geus halal pautu tutup ge era ayeuna mah lain can ge nikah geus wani keupan bener pot kumaha eta bahaya teh nu bapana mah karunya teh eta di medsos kan loba-loba nembongan nemongkeun sirit nemongkeun bobogaan teh arera teh kitu pot ya cek lain keur ngisi padahal dasar wa karari itu pot ya udah keur ngisi kan teh bauna arek Milep lah kan gitu mah nya. Arek banganyong. geus anu kasep mah geus ngisi mah kabeh geus sarua beureuh banget mah nya ya heujeun teh aja urang geus ku beureuh arek ngisi kan teh beureuh ada gambaran bos nya bener nah buat pas ngisi beureuh banget berarti kan girang nya bener teh kayak era cacakan dicunuk berarti ciri kurang gula kaera kagorengan gitu nya bener emang oke era naudzubillah pot ya era ya harus psikolog sendiri bagikun ke keluarga daerah bener mau ulah ladang mau kan era usaha nya madak hirup mah naon di kuring mah popoya teh hirup mah urang sa mampuna bener sa aya nambah jeung kita urang syukur nikmat ya Gusti potnya jadikan orang sebagai makhluk anu ahli syukur ya ahli syukur mah itu kudu gede nah urang teh lain aya saeutik syukuran gede dah heuh samampuna teh potnya mata urang bakal sehat lahir jasmani jeung rohani nu coba jadi penyakit kowe naon geus pang urang teh eueuh kerasa bener utang lobaan gitu aduh Gusti ada dunya lamun urang teu mikiran eta dunya geus stres urang teh bener capotnya nah berarti jadi gambaran naon urang aduh
Gusti cacakan hutang duit we seueur. Heeh, sia karasa sia Hutang pot amal euy. bos. Oh, bener pot. Ya. Heeh. Urang teh dosa loba amal saeutik. Membayar aku mah ka Gusti. Di dunia mah masih kena emang mayar Heeh, bener heeh. tapi ngaranna geus di akhirat mah bisa balik deui. Oh bisa. Ta eta. Gambaran Heeh. urodatna urang teu boga duit kan urodatnya bos. Bener, Mau bener. balik ke Heeh. ka kamar deui sare. Coba hutang kan. Aing sare ngimpi aing marerokon buka heueuh. Mas datang kalau mereka meja heueuh ini ngimpi mah. Eta boga kahayang. Ya ada sok loba jelema nu gegebegan pot geus tanggal ngora teh. Motor bayareun, motor bayareun, HP bayareun. Orang gitu bisa teh. mengheulaan ka takdir Gusti. Heeh, Jadi nya. orang coba nawar ke Gusti, Gusti, kenapa kan orang teh pepeuje. Ya Allah Gusti, abdi teh ketek awal payun dan sasi payun abdi kada seueur babayar. Heeh, pot teh. Tetep ada Gusti kepikiran. dina waktu sasi aya. Amin. Gimana lain? Ngadoa teh tergesa-gesa isuk kira mayar enak eueuh ngadoa. Gusti kira anu masih. Rata-rata Iya bener loba nu karari. bisa bener nama menta teh saanggangna. Gusti kan Gusti mah maha sagala. Ya ulah menta wungkul bari ikhtiar pot kan. Ya. Oh. Masih di jalan syariat berarti di mana? Bener pot. Gusti mah maha sagalana. Heeh. Gusti syariat hakikat dimiliki ayeuna Heeh, dari bener. tangan pengawasan. Gitu kan? Heeh. Kuwi we urang teh lah. Iya, ada bener. Mah urang teh. Ambil dari tangan pengawasan Gusti syariat paling mana syariat. Tidak perbah mana tunjukkeun Gusti ka abdi. Melain halik poin. Wah. Halo. Mana daripada datang hutang jeruk buat jeruk kasur teh. Jak kedua. Mana ini? Ya tahu Pak. Bener banget ya. Kesimpulan sama orang teh hirup teh bener kudu syukur nikmat. Nikmat di rek aya oge ana misalkan di es bonbon jeung bojo. Nikmati kaya rumah tangga. Amin. Nya. Dari teh takdir Gusti. Nya, Lain menang kahayang urang lain. Tapi yang geus jalan di Gusti, cek Gusti ge dibalik eta teh aya mutiara ngan urang can kapangi jalan mutiara pelabang mana. Ta eta heeh potnya. Sawainya. Nah, da Allah mere jodoh ge moal mere goreng kabeh ge alus. Nya. Geus pakpakan. Nya bener potnya. Heeh. Nah jadi butut, lain butut karena rumah tangga tapi butut ngajalankeun. Heeh. Teu urang teu kuat teu narima. Nya. Baca kalau tadi diberi aku kudu berlian 1 kilo. Ayo maneh pada sia. Ya, bener. Dengannya orang arek aya tetap syukur nikmat. Mungkin cek Allah ge janji Allah bakal ditambah deui. Bener. Kan eta gimana lain syukuran geus boga duit karena sedako. Abdi keur rezeki sedako. Sedako mah kudu duit unggul. Ya. Aya ini rek mambuat tas ke seberangkeun gandong pun. Ayo nu geulis hayang diseberangkeun Ah, ya mah jeung sare. Ini mah mumul. Ada anu cangker mah anu we geulis. Anu ngarakong ibrah. Kajian motor di tengah eureun ke. Stop. Ada yang melangkung. Iya. Ini masa bodoh. Pengoron aku. Tadi dia Kurang gimana ya? mata kurang. Iya. Ibadah teh tong kagok naon pakai ibadah. Tapi cek Gusti oge segala urang leka urang teh jadikeun ibadah. Aya runtah saeutik di jalan bersihan kasih sikeun eta ibadah. Ceuri ibadah. Apa seri sorangan. Urang usomea. Insyaallah. Ya pot lo baru nanyakeun nanyakeun cenah Kakang Cepot gitu. Bang Sajin cenah. Nya Bang Sajin teh cenah sieun ku Panglai gitu. Kumaha teh pot? Nya tergantung. Maksudnya tergantung kumaha pot? Dari gimana moal. Soleh mah nya gimana mah nya? Kuring deui. Tapi sok loba geuning jin anu asup kana awak bari jeung muslim teh. Asup kuningan. Ya kan teh sieun. Jahil lah. Sahan gaeu. Nya sok aya nu kitu. Gampang nama lain salah-salah di bahasa kuring. Oh dibelaan mana mah Bang Sajin. Iya lain bos. Kumaha tuh? Nya pamola urang salah. Pelebah mana salah teh sok diasupan jin teh teh. Kaiji. Iman pot. Padahal mana teh misalnya ahli ibadah, ahli segala lah alus. Ada ibadah teh mau naon hatena.
Oh, kan ibadah kata kurang kula haula wala quwata illa billah. Iya, iya, supaya benar. Gusti abdi Oh. abdi cek batur seur ilmuna tapi abdi Gusti payun anjeun mah teu aya nanaonan Bener nyapotnya. Matang tetep urang mata dengan kuncina bangsa kuring anu asup kana naon kajalma-jalma anu rendah hatena. Nya bener-bener. Anu rendah hatena soleh. Aya oge nu sok asupan jin teh ahli supi nih pot. Nya ahli supi asup karena naon tah? Baru Pak. Heeh. Kan aya hiji kan bahasa kuring mereka kieu lah. Heeh. Kan bos ke meresep lagu sesuatu lagu pangeunahna. Oh, bener. Ya. Aduh ngeunah anjing ieu deh. Kan disambeurkeun. Heeh. Bukan lagu di mana-mana eta. Oh gitu. Ayo nyanyi juga mana gitu lain. Pan biasana cenah ahli supi mah arasupna teh kudu ahli wirid, gitunya bisa biasana sakitu. Ya kan aya nu resep ai supir dan resep wirid salah siji wirid. Heeh, sup begitu teh nya. Kan gitu aya disebutkeun subhanallah. Heeh. Aya nu la haula wala quwata illa billah, aya nu hasbunallah kan boga. Mata geuningan niatna urang teh lain karena sesuatu. Oh gitu. Ibadah we zikir mah karena Allah kan mengingat Allah. Bener nya. Ari ngaran mengingat. Kalau baca nu wirid geuningan bisa baca 1000 kali engke bakal loba rezeki. Eta berarti jadi mainan geus mempar. Oh, nya. Kuat keneh kana wiridan abatan ka Allah. Sedangkeun kabekeun Astagfirullahaladzim. Nya bener potnya. Urang kudu minta izin heula ka Allah. Made urang yasinan. Gusti pasian abdi barokah dengan surah yasin ieu. Nya Kan anjeun Gusti anu nyiptakeun ieu surah yasin. Berarti aya manfaat masalah pasian teh abdi manfaat masalah. nya bener pot. Bebeja heula kanu. Jadi ulah wirid dikarenakan sesuatu anu matak malah udah harta atau naonnya. Nah, nyaho Allah mah nyahoeun lah. Oh, bener pot. Made bos ya Allah. Nyaho. Tuh. Teh kudu duitnya. lain teh kudu ngomongnya. Ada kudu ngomongnya Allah geus maha hafal. Heeh, katanya. Teu kudu ditandakeun ka Gusti maka Gusti mah cukup. Ieu berarti penting salat aya keperluan ka kuring kan kitu. Benar. Muasa pati manehna salat tengah peuting berarti aya keperluan. Ku Gusti didongkap. Penting diri urang teu. Lah Gusti mah geus apaleun nya. Heeh. Aya naon ieu malaikat cenah tah. Si fulan tengah peuting salat ieu. Heeh. Cik tempo aya kahayang naon gitu. Tapi bener ka tempo ikhlas. Nah, geuningan ku Gusti teh ijabah wae. Kan diuji heula kasabaranana. Diuji Diuji heula mentalna. Ya. Jadi engke di mana geus kuat mentalna. Ingat Kakarek dibikeun ku Gusti teh. neangan peperih meunang kabaja ti Gusti perih heula. Akhirna mah ngarasakeun ka batur. Yeuh kuring ge baheula. Akhirna lain pedit urang teh. Nya. Keur maneh. Bener. Tapi lamun urang instan masih es bonbon makan di sombong. Bener. Panggil saya sesuatu oge. Mana Kang? Saya okeun sifat. Ayo. Bener. Jeung bodinya kaca muka. Loba oge pot jelema teh nu. Pot. Pot, loba oge jelema nu naringalkeun salat. Ya, padahal mah ahli salat sok sarolat ditaringalkeun salat. Kan keputus asaan. Kudu kumaha tah kuduna? Tetap urang masing ingat. Dunia teh lain tempat pasti Nya. abadi pasinggahan. Pan Gusti teh ngadawu uduni astajib lakum. Ya, pasti. Nah, atuh can dijabah. Lain teu dijabah. Oh. Kayak salah urang. Oh. Gusti mah moal salah. Urang loba salah. Dan Gusti mah maha bener. Nah, cenah hese dijabah. Cek Allah tanya diri mana. Apakah maneh pernah ada rezeki anu kan gitu Terhalang. Heeh nya. apakah maneh pernah nipu apakah maneh pernah kieu Lamun pernah kumaha? berarti ijabahna bayakeun ka dinya nyawa ya Jadi ulah eureun ngadoa teh meureun nya. mata sing istiqomah mata pantes Nabi Musa 40 tahun Nya. berarti geus beres cupang dosana Heeh bener. tahun Teu di lain teu diijabah doa teh nya dipake bayar hutang. apa sebutan urang Bener. urang teh
geus siana Ari eta nu ngaringalkeun salat pada sok salat asal nama. kade Kumaha teh? berarti mainan si jauhan di rahmat Gusti Astagfirullahaladzim. berarti Gusti bikin kop alamok kemana kabeh dunia ku aing di akhir malibikeun Naudzubillah min dzalik ohnya. kan Allah adil kan mewa Allah tetap mere kanu hade dibere ujian kata bona mas pada adil Oh, ada dua dunia makinya potnya. Nya pan kitu sah. Beung hari weuh kitu kan nya. ya Oh, sangsara rudet. Heeh. nah Mun mumul dipakai dibere rudat, mumul dibere riweuh, balik gitu. balik oke Kok mau balik lebih rudat kan? balik tentu urang teh nya Nya utama nama sing sabar tawakal we, da pasti Allah mah ngijabah. Ulah eureun ngadoa da Allah mah kacida resepna cenah ka ahli doa teh nya. kalau pek ada doa maneh ka kami bakal pantang cuma kali Tapi teu cukup ku doa bungkul, bari ikhtiar nu nya nya. ikhtiaran mah hiji sih hade akhlak mah ngebatur Insyaallah. dalam hade akhlak mah pagawean ngelobaan nawaran Tah ngomong eta. orang jujur amanah mah Nya walaupun orang pangkatna teu sarjana lain orang sekolah luhur tapi boga jujur amanah dina diri urang Nya. ilmu mah bakal disia bener banget. tapi kalau jujur amanah panghese bener hese. eta mah Ngelawakeun anak kudu nyawa. ngalawanan hayang urang ngalawanan hawa nafsu gitu Nya. Itu loba nu narongton teh ieu teh konten cepot teh. Ya titip salam ya ti Bu Entin sana ti Bojona tah. Waalaikumsalam Salam cenah Kang Cepot. sing Itu. sehat Amin. Amin. biasa di kobrowokan konten Aya oge ti tukang urang Tasik tah Kang Engkus. Aya salam cek Kang Cepot. sami-sami Oh, bagus nya sakula warga. Kang Endit tah. Ti urang mah Kang Endit teh urang mana teh? jauh bodi Oh Cihaur beuting nya tah Kang Endit aya. sami-sami atuh sing carakeun Nya. Amin amin. Di keluarga besar Limbangan Garut oke. Ya, sami-sami alhamdulillah. waalaikumsalam sing aya kebahagiaan di doa Amin ya Allah. Malah anu heureuy oge pota. Nabota kia. Sabaraha sen dibayar eta cepot cenah amplopna sabaraha. Bayarnya nah dibayar ku doa Doa cenah kitu. doa lebih mahal dan Ya urang sih doakeun potnya mudah-mudahan urang sararea hari doa sibat mah ya. cenah bos hate Heeh bener potnya. hate anu berbicara hari hate teh hese jelema anu dipikanya geuleuh urang ngadoa tapi hese urang ditangadoakeun batur hate kadang-kadang Teu cukup ku doa deh jeung praktekna gitu. Hei aduh namanya heuh deudeuh. ikhlas nya aya rezekinya Oh, nampana ge Iya. insyaallah Sok atuh ngadoaeun keur sararea pot kudu kumaha ngadoakeun sararea urang urang. ngadoa teh ka Gusti teh mugi we sadayana urang sebagai makhluk hirup dalam dunia komun iman ka Gusti Nya. nah sing ayeuna kabagjaan Amin ya Allah. Amin. aya dina rahmat Allahna Amin, ya Allah. yang utama urang eueuing udag mah urang pangampura Allah Nya ridho Allah teh nya. lamun Amin Allah amin. geus ngahampura ka kabeh hamba-hambana nu ariman Amin ya Allah. rek nincak ka mana ge hakul yakin kuring bakal salamet Nya alhamdulillah. Bisa. Amin Ya, orang amin. dihampura, ada yang nangis dihampura mah, hayang naon. Iya. Jadi geus ya. Ya. Orang mental hamba aya dosa dipohokeun. Kan tetap Iya. urang doa teh ka Allah teh minta hampura heula. Nya akhirna makireun potnya urang teh ulah nempot teh kagorengan batur, Ah. tempok kagorengan di sorangan Nah, terus eta. perbaiki. Ya, Ya, bercermin. tobat perbaiki. Heeh. Nuhun Kang Cepot Sami-sami, alhamdulillah. Bos. Alhamdulillah mudah-mudahan doa orang Lumayan dijawab itu nya. sudah 10 jam setengah. Loba pisan ya. Ya alhamdulillah. Waktu pun Hari potnya. ibadah mah ku capek ge tetap di ini. Tah eta. Soalnya waktu orang dipakai ke ibadah. Tapi teh salah di global di more-more kan di more waktuna dipakai hal anu teu manfaat. Sok atuh geura tutup aya nama kacil Cepot teh geus tunuh. Saking kapihatur sebagai narasumber Cepot Mas Cepot. Dari hapunten bilian sami-sami. Aja usah kirang merna sanes kuring sindir sabir sanes. Teu aya niat masan kadinya. An ieu mah Kurang sih nasehatan potnya. ya sakadi diamalkeun cenah anu ka tabrak boga cici direl. Bener pot. Eta mah hampura, lain nyulurkeun ka sasaha. Nu penting mah kuring ikhlas ridho
mare pepeujeuh ieu sangkan urang sing kaasup makhluk-makhluk Salamat dunia akhirat bosnya. Amin, ya Allah. Bener Ya kok. Allah. Nun kan. ya doakeun buat manusia. Amin. Insyaallah, insyaallah. Ayo kalam kuring pamit mangga kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, hapunten dosa abdi sadaya, tampi ibadah abdi sadaya. Ijabah ya Allah pada abdi sadaya, disarengan barokah, rahmat sareng ridho Anjeun ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin.